Sia, nih, gue lompang, ada awas. Awas ya mun balik deui ku aing dipegat. Nah, Mas, urang hayang kieu itu kuat. Da kuasa geudeung ya. sok. Atuh urang ingin jam motornya, rek mau casan sekalian. Sok. Kade deui. Siap. Daguan. Tuh, geuning sia. Jak mana balik deui. Awas ku aing dipegat. Hap. Loh, eta, lamun dirasa mah marabig. Hayang katabrak kumaha di tengah jalan megat-megat urang. Nah, megat. Kan urang tadi tikusung di itu gara-gara maneh ngaliwat. Ih, Mak, eta malin urang mah dibonceng. Tadi mau motor masih bos areta. Udah mama ongkoh, leumpang di tengah-tengah teuy. Har, kitu teh kadeula jalan aleutik, ngaduduk ka batur. Kan siang udah ngaliwat teh deuleu. Ih, atuh wajar ya, Mak. Yeuh, Mak, kapan tadi aya klakson motor, atuh mah sing eling we nyisi, Mak. Ya, mata aing 3 brus teh aya klakson motor awas. Gitu. Aing teh hayang nyaho, mata ganti rugi we jang ka puskesmas. Ih, nah meta ganti rugi ka urang mah marabig. Urang mah teu apalna naon. Nah, teu apalna naon. Ya, maneh lamun hayang aman, pilih makam, pilih rumah sakit atau motor dijabal ku urang. Aing apa sih atuh ieu mah yeuh. Urang jadi jaminan motor ada urang teu moal duit. Ke urang ka dieu deui ditebusnya. Heeh, Bang. Motor di dia satungtung can dibayar, moal bakal dibikeun. Siap, dagoan. Aing gelilat ting si anak muda teh aing geus kasal aing jeung ada Bos. Yo, urang dipalak tuh. Ku mama tadi rek ditubruk kuna motor nih. Motor obos ge dicokot bos, dijabel. Motor aing dijabal ku nini. Sia mah sia diongkos sieun ku nini. Hayu jeung aing, direngkodan ku aing mah. Heuh bos, ayo urang sieun puguh. Sia mah eleh ku nini. Kumaha mindahkeunana euy. Coba nyadakeunana kumaha, urang teu bisa. Mama Rabik, naon maksud ieu? Motor aing dijabal kieu. Naon ka aing? Kitu sia teh inget tadi aing tikusruk. Gara-gara di dinya ngaliwat motor iya ya. Nah, jadi tikusruk kumaha tadi mah teu kitu sia teh. Waduh, eta mah biar ge urang liwat dipalak ku si emak, eta mah waduh ngeles, Bos. Tah, dengekeun si anak muda. Naon maksud sia anak muda memutar balikan fakta, aya pintar sia teh. Memutar balikan fakta kumaha, Mak? Eta jelas-jelas urang dipalak ku emak. Sok, Bos, tah bener lagi dipalak. Aing mah teu nyaho naon, pokona motor aing kudu dibawa ayeuna. Kelaanan, saya gua motor yang dibawa mah. Ngan urang mah teh ganti rugi ka dadi 3 brus. Bayar. Sok, urang ge moal mundur Mama Rabik, jelas-jelas urang mah di jalan yang benar. Emak we megat urang ka malak jeung ngajabal motor, Bos. Sok ayeuna motor urang dibawa. Ku aing teu dibawa sok kumaha jeung aing. Yo, anu di rumah sakit anu di batak urang, kumaha ayeuna? Yeuh, kabar teh cenah ayeuna teh kritis, Bos, nu di batak ku Bos teh. Nya. Wah, ieu kudu di bata deui jiga nama. Yo bata ulah yo. Bata atuh nu kieu mah. Aduh, bata ku aing lah. Buru, Bos, bata. Heuh. Hei, anak muda. Aya naon tuh, Bos? Mamawa budak telengas euy. jangan panggil aku Tongas. Aku teh ganteng. Gus. Hei, anak muda. Yo, urang teh menang pagawe eujeung dina parahu anak muda. Oh, heuh, Bos. Anjir, di tempat-tempat mah euy. Cocok sigana ieu mah, Bos. Kuat euy jeung digaweana parahu mah. Kang Asep mah moal gagal mencari pagawe mah. Pokona mah moal gagal ieu mah jeung dina parahu mah. Percaya urang mah ka Bos mah. Sok lihat yeuh digawe di urang mah nya. Nuhun nya, Bos nya. Nah, anak muda nyebut nuhun. Yo. Oh, iya, masalah itu mah gampang. Aya lah buat Bos Asep mah. Ya, Bos. Kieu atuh anak muda. Cair kieu mah. Heuh sok atunya. Abi arek ka ditu lah ka WC. Hayu. Heeh, Jor, ka WC mah. Ya. Tong digawe hayu langsung kana parahuna. Ieu parahuna, maneh gawe di dieu. Gawena teh kieu ya. Ku maneh tahu caina make gelas. Anjing. Ieu teh salah nawan cai perahu kira harapina. Teu salah, da gawena mah bener. Nawan caina keun kabeak make gelas kehe. Arek eta mah digawe di urang ya. Sulit teuing urang kita nawan cai perahu mah kira harapina ieu lah. Buru kehe dicagis dikontrak ku urang tah, kita mercian ieu yeuh. Najis teuing urang kita nawan cai perahu tapi kan kudu botaken. Bye. Goblok eta kalka init pagawe teh. Aing si Bos Areta nyangan pagawe teh nu kitu patut. Tapi dah mun dipikir-pikir mah, ieu nawan cai parahu make gelas kira harapina nya euy. Bos, kenaon tuh cicing di dia jeung nu keur galau? Urang mah teu galau aing mah di dieu keur niis ya teh. Ka mana wae tuh maneh? Tara panggil jeung urang. Bet aya bos, geus ku guru urang mah, diajar sulap. Anjir, gaya maneh panglima diajar sulap. Wah, sia teh sulap naon tuh kunyuk? Teu percaya pisan ya, bisa teu percaya, ek dibuktikan arek. Sok aing mah arek lah, sok buktikeun aing mah. Ayeuna. Ya bos, euna mah kieu. Bos matana peureum, leungeunna ka hareup, tangke dina ieu teh lamun aya karasa tiis. Bos beuntak. Sulap mana haun kunyuk nu kitu. Aing mah teu percaya lah. Ieu mah bisi penasaran bos, lamun arek ek diparaktekeun. Aing mah sarek padul.
Tapi penasaran sok lah aing praktekeun sok buru. Sok atuh bos ayeuna mah matana peureum leungeunna kahareupeun. Sok bos beunta. Kunyuk, ieu mah cidu kunyuk. Anjing sian nipu ka aing koplok, ku aing awas ya mun panggih. Di renon ku aing mah.